Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Jemaat iman rahimakumullah, di ayat ke-20 hiji urang sadaya parantos katawis yang Allah Subhanahu wa taala mikarep kalau urang sadayana jadi jama teh jama anu takwa. Salian tinu takwa aya nu kafir jeung aya anu munafik. Diuwihkeun pilihanana nyaeta kajama sabab Allah tos masihan karot kareteg sareng kawasa jama pikeun milih. Nah, dina ayat ke-20 mah Allah Subhanahu wa taala nerangkeun carana kumaha jadi jalma nu takwa teh nyaeta kudu ibadah. Tapi Allah Subhanahu wa taala memperhatoskeun kemampuan jeung bagian tina akal manusia. Karena manusia itu diberikan kemampuan untuk berpikir, maka manusia itu juga diberikan pemahaman kenapa harus beribadah dan kenapa harus beribadahnya kepada Allah. Gitu. Nah, oleh karena itu ketika sudah diberikan pemahaman kudu ibadah jeung ibadahna teh kudu ka Allah, maka tidak akan mungkin lamun manusia menggunakan akalnya, hati nurani, kemudian alat pendengaran dan penglihatan, itu ibadah atau ibadah tapi lain ke Allah. Nah, Allah Subhanahu wa taala untuk mencapai itu Allah memberikan pengertian kepada kita kenapa harus beribadah pada Allah itu karena alladzi khalaqakum, yang telah menciptakan kalian, walladzina min qablikum, dan juga orang-orang yang sebelum kalian. Nah, yang pertama dulu, maka yang harus dijadikan ayat tanda kita untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala itu adalah penciptaan diri kita sendiri. Nah, kedua, kalau misalnya penciptaan diri kita sendiri itu kurang meyakinkan, misalnya kurang wah jeung sajabina, maka oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan di ayat ke-22-nya, alladzi ja'ala lakumul arda firasyan. Nah, maka manusia sudah mulai bisa melihat tanda kekuasaan di luar dirinya, yaitu yang telah menjadikan bumi ini sebagai hamparan. Dijadikan bumi itu sebagai hamparan. Aihwat imar rahimakumullah, aya patarosan aya bumi cenah buleud atawa rata. Nah, di nu ayat ieu lamun ngampar buleud rata. Ratanya ngampar mah pirosan, sebab di mana-mana kasur mah tara aya nu buleud. Tapi ngampar rata. Dina ayat nu sanes Allah justru nyerangkeun yen cenah yukawirul laila wan nahar. Allah teh ngagantikeun nepikeun ka ayana terjadi siang dan malam itu akibat dari bumi yang bulat berputar. Darata mah mungkin aya buleud aya nu siang dan malam. Nah, dengan ayat ini justru tidak menentang bahwa bumi itu bulat. Karena dengan kalimat ja'ala lakumul arda firasyan, Allah yang telah menjadikan bumi itu bagi kalian sebagai hamparan. Kalimat khalaqo menciptakan tanpa asal dan tanpa ada contoh. Sedangkan kalimat ja'ala menjadikan sesuatu yang telah ada kepada sesuatu yang lain. Ya jelema nyieun mimbar, kan asalna teh tina kai. Tah tina kai jadi mimbarna teh kalimat ja'ala. Tapi lamun misalna tina eueuh nepikeun ka aya tangkal kai, eta mah sebatna khalaqo. Manusia tidak bisa mempunyai kemampuan itu karena itu hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kayak di ayat salajengna fala taj'alu lillahi andada, maka janganlah kalian menjadikan sekutu sesembahan bandingan bagi Allah. Nah iya kalimat itu. Jadi manusia itu ngajadikeun anu geus aya kanu sejen. Nah eta disebat teh ja'ala. Widai kunaon bumi disebat sebagai hamparan karena Allah menjadikan bumi itu bagi kalian seolah menjadi hamparan padahal bumi na buleud. Nah bisa gitu. Nah Ustaz Usman Salahuddin mah ngailustrasikeun siga dina nalika sireum leutik eta teh keur leumpang dina drum gede. Drum kan buleud. Sireumna leutik. Cek sireum eta rata atawa buleud. Oh, tadi ku leutik-leutikna sireum nepikeun ka si drum teh teu karasa buleud. Teu karasa buleud. Nah, ieu teh marhamatullah kunaon bumi karasa urang sadayana ieu teh siga rata padahal mah buleud. Ieu teh cing cirining ku leutik-leutikna urang jeung ku gede-gedena bumi nepikeun ka buleudna bumi teu karasa. Siga rata we gitu. Tapi di mana bisa apal yang ieu bumi teh buleud? Tinggal we panon poe. Panon poe terbitna ti wetan, terus tenggelamna ti kulon. Berarti kan teh buleud. Terus lamun misalna kapal inditna ti wetan balik deui teh teu ti wetan deui tapi ti ti kulonna. Ieu teh ciri nih bumi teh buleud. Komo dengan pencitraan satelit kemajuan teknologi ayeuna mah katingali jelas yen bumi urang teh buleud. Nah, tapi ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun bumi teh ieu teh sebagai hamparan rata. Da teu kabayang lamun misalna bumi karasa buleud urang sadayana sigana ti kosewat labu. Nah, ieu teh marhamatullah dugikeun ka Saur Ibnu Abbas mah ayat ieu alladzi ja'ala lakumul arda firasan teh dalil yen manusia teh teu meunang sombong. Nah make kitu ku ayat ieu jelema diterangkeun kumaha leutikna jelema ti batas bumi. Nepikeun ka bumi anu kacidak buleudna teu karasa sabab ku leutikna jelema. Ah ku sabab ieu teh urang kacidak leutikna teu pantes sombong. Sabab di antara panghalang jalma teu daek ibadah teh sombong. Sombong ngarasa teu butuh ka Allah, sombong ngarasa dirina teh bisa, sombong ngarasa sehat wae, sombong ngarasa bisa anu jeung bisa anu. Tah manusia teh nepikeun ka teu daek ibadah. Ku ayat ieu jelema teh nugikeun ka diemutan anjeun kacida leutikna, kacida anjeun teu layak pikeun sombong. Ka Allah Subhanahu wa taala nu kacida maha kawasa, maha gagah jeung berkuasa atas segala nepikeun ka ngajadikeun bumi nu buleud kacida leutik, kacida karasa pirosana, kacida ngamparna padahal eta teh buleud. Nah, maka ikhwatu iman rahimakumullah, lamun urang sadayana jalan-jalan nya ninggal itu ninggal ieu, aya nu ka pantai, aya anu ka laut, aya nu ka gunung, naon wae menjadi tanda-tanda kekawasan Allah di muka bumi ieu. Urang sadayana kudu jadi tapakuran anu paling penting nama lain ku sabab ieu Allah menciptakeunana, tapi ieu kabehana teh diciptakeunana keur urang. Allah Subhanahu wa taala nitah tapi fasilitasna geus kacida wahna. Mun urang sadayana dititah tapi teu aya fasilitasna naon. Titah ngebangun imah teu dibere pacul-pacul acan, teu dibere paku jeung palu-palu acan, kumaha? Tapi ku Allah Subhanahu wa taala ibadah urang sadayana teh geus dipasihan fasilitas anu kacida wahna, teu aya nu kakurangan. Bari ieu teh marhamatullah keur ibadah mah teu kudu sabenarna
kudu aya fasilitas anu kacida wah bisa Allah mah sanajan jalma kacida lemah nage ibadah mah masih kene bisa. Nah ieu teh rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadayana kalebat jalma-jalma anu teu sombong sabab tafakur kana kakawasan Allah Subhanahu wa taala anu kahiji nyata bumi sebagai amparan. Insyaallah ke orang lanjutkeun ayat ieu sarta acan beres dina kasempatan nu salajengna. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.